Teu aya. Kanebo teu aya. Kanebo. Kanebo. Oh iya. Tape. Digital. Ah. Iya tah bahasa. Ah, itu. Tos. I. Si. Ha. Tos. Ya, tos. Ya, orang kawitan Bapak Ibu. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzubillahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Wa asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Kajian Riyadhus Shalihin bab mujahadah. Mujahadah itu bersungguh-sungguh dalam mengabdi kepada Allah. Pertemuan ketiga ia langsung ditamatkeun nya sampai hadis nomor ke-17. Sebelum ke makalah ini saya mukodimahan dengan bagus ya, ada kata-kata seorang ustadz dari manalah, bahasana bahasa Malaysia nya. Walaupun ini bukan ayat Quran, bukan hadis Nabi, tapi omongan seorang ahli ilmu, isinya cocok dengan maksud Quran hadis. Kalau manusia mencari dunia pasti tidak akan dapat. Kalaupun dapat pasti tidak akan banyak. Di saat ia dapat banyak pasti tidak akan puas. Ditakdirkan ia puas mendapat dunia itu pasti tidak akan lama. Sok dalaras Pak gitu. Milari dunia mah moal beunang moal. Ya. Di saat beunang moal loba. Di saat loba moal puas. Di saat puas moal lila. Hanya sebentar saja Pak. Ya. Di saat puas ge moal lila. Nah, beda dengan orang yang mencari akhirat. Orang yang bersungguh-sungguh mencari akhirat mah pasti dapat. Di saat dapat akan banyak. Sesudah banyak teh bakal puas. Sesudah itu bakal abadi. Sok daras itu kata-kata itu nggak bisa dibantah. Ya, kalau kita seorang yang mukmin, orang yang percaya bahwa akhirat itu lebih baik, da pola pikir teh kedah gitu. Ngudag dunia mah moal beunang, di saat beunang moal loba, di saat loba moal puas, di saat puas ge moal lillah, hanya sebentar saja. Tapi akhirat mah bakal beunang. Iya.
Orang yang sungguh-sungguh mencari keridhaan Allah begitu. Selalu bekerja nanti untuk akhirat, pasti ia akan dapat. Di saat dapat akan banyak, di saat banyak bakal puas jeung abadi. Nah, edisi yang lalu dimuat hadis Nabi bahwa hujibatil jannatu bil makarih. Surga itu dikelilingi oleh amal-amal yang tidak disukai. Jadi lamun bapak, ibu atau siapa saja lamun bade midamal amal soleh teh hoream. Ya. Jika jumaahan hoream, jumaahan mah setengah jam wae tunuh, Pak. Tapi nonton bola mah Pak berjam-jam cenghar wae. Ngaji mah sajam ge tunuh. Ya. Tapi lamun nonton konser, Pak. Ya, nonton konser itu seharian juga tidak ngantuk. Muka mushaf dina HP, mushaf Quran dina HP. Salamar dua lembar ge tunuh, Pak. Tapi lamun scroll IG kumaha? Sok lah rumawa scroll IG saha wae ge betah scroll IG mah. Komo nu ditinggali nanti nu buricak buri naong deui. Buricak buri naong deui. Toroh Jawa teh waduh nu bohai deui betah we. Nah saur Nabi kitu pinarakaeun mah pikabitaeun. Ya. Narakana teu pikaresepeun tapi amal-amal pinarakaeun mah pikaresepeun. Nah, pesan dari hadis itu ya saya ulangi lagi nih. Surga tempat menyenangkan tapi amal-amalna teu pikaresepeun. Jadi mengapa Nabi memberitakan itu kepada kita? Amal pisak pisurgaeun mah makarih. Ari makarih teh hoream, malas, jenuh. Naon deui nya? Hoream deui, bosen deui. Ya. Karaos Pak gugah subuh teh horeamnya. Ya. Abi kamu rangkali gitu lamun nah gugah subuh hoream sami bapak ge hoream. Ngaji teh hoream hayang nama ulih ya. Ngaji mah proyek garing statusnya diridoi statusnya diridoi ngan untung we percaya surga teh aya eta we hari sok Pak lamun urang teu percaya ayana surga jang naon kikieuan Pak ya. Jang naon ngurus masjid Pak. Ngurus masjid salami ieu ngadaon ripuh we hari. Terus saya mikiran di mana ya milari donatur, di mana milari kanggo ieu sami ya ngurus-ngurus pisurgaeun mah seperti itu. Nah pesan Nabi dari sabdanya ini pesannya nu pikahoreameun teh lawan sok hudang subuh lawan rek berjamaah teh nah hoream lawan rek diajar hoream lawan ya naon nu pikahoreameun pasti nu sararae sok nu pikahoreameun pasti nu sararae nu amal saleheun tah maksud Nabi teh nu pikahoreameun teh lawan ya lamun teu dilawan ku urang bade kusaha ya. Jadi karena sabar hanya sekarang, melawan malas itu hanya sekarang. Sok ka masjid bade iraha deui. Sok Bapak Ibu kieu nya ada ilmu-ilmu amal-amal soleh anu karasa ngan hese ngajarkeunna hese. Bapak Ibu pernah nggak merasakan kieu? Ibadah bade dina salat bade naon? Urang teh bade sabar alami deui ibadah kieu teh. Keur salat ngaroskeun urang bade iraha deui abi nuju isyarat bade sabar alami deui da moal alami deui. Sok sabar alami deui urang ibadah. Apalagi bapak yang sudah usia 60 tahun kaluhur. Bade sabar alami deui. Ya. Kitu ge nu hura-hura ya nu resep keneh kanu haram yang masih keneh jauh dari masjid. Meuni hese terek salat oge bade sabar alami deui kigituan.
sok lawan ya. Jadi anu males nu haream teh lawan. Nah beda jeung syahwat. Lamun syahwat tahan ya, karena syahwat mah anu sesuai jeung hawa nafsunya biasanya picilakan ya, biasanya picilakan. Ku abi dicontohan karena urusan dunia we heula Pak. Urusan dunia kieu kayaknya ngaleut heula ieu rada mareuh mah aduh ya. Saya kasih contoh begini, dalam urusan dunia saja, urusan makan saja Bu, urusan makan. Lamun aya jalmi barang tuang sagala dituang habek we teu kaup ngeunah dahar we beakeun we nu kumaha-kumaha we ya, rek pais jojodog rek belum senal oge di dahar we hari ya, segala di dahar sok nu tuangna sembarangan dituang we teu kaup ngeunah dahar beakeun. Orang seperti itu ditakdirkan umurnya panjang bakal geringan hari. Sok cobaan Bapak ya, teu kaup nu ngeunah we komo usia tos 50 60 sok buntut gole nu girinyih teh wah begitu raos. Dan memang kitu syahwat raos dan kana awak ripuh ya. Beda jeung nu apik raos ngan ieu teh duh gulana tarik teuing sakedik we hoyong keneh ngan bahaya ieu kana gula darah. Aduh ieu meuni raos kieu ieu sok buntut ngan lamun dibeakeun wah ieu kolesterol bakal naik sakedik we. Jiga bala-bala raos teh panya nya raos sakedik we Pak. Lamun terus kieu ya sok Bapak saminggu terus we bala-bala Pak usia urang parios kolesterolna 300 tah bade nyobian sok. Tahan ya, tuangeun ge tahan ya. Nu apik bakal sehat, nu sembarangan tuang bakal cilaka. Memotoran sami sok jalmi anu memotoran sangeunahna we ya, sangeunahna dina pengkolan ge neukeun ka godeg nempel we kana aspal berebet sangeunahna cilaka tah katingali ya teu acan lami tanu hirup sangeunahna boro-boro di akhirat. Di dunia wae ayeuna keur kaduhung ya, putranya pejabat pajak di Jakarta Selatan tong disebatkeun Mario namina nyata mah jadi contoh ya, jadi contoh tah hirup sangeunahna di dunia wae cilaka lain ngan saukur dirina nu cilaka bapana ge milu lengser ayeuna milu lengser kapangi we ko polisi wah dia ternyata punya harta 51 miliar petugas biasa 51 miliar padahal orang-orang yang jabatannya lebih tinggi dari dia hartanya tidak sebanyak itu. Di mana tuh? Ya, Pak da ku perasaan oge ku perasaan. Lamun itu barang yang halal da moal kikituan hirupna moal mungkin hasil tina gaji, hasil menang perih di kitu-kitu da moal. Kalau ada orang ya hura-hura dengan hartanya, poya-poya dengan hartanya, biasanya lain tinu halal. Ada kata-kata ahli hikmah begini. Kalau di sebuah daerah, di sebuah negara, hese memeres akhlak jelema teh hese, biasanya didominasi oleh makanan-makanan yang haram. Lamun jelema geus hese diurus, hese dijejehkeun, hese diluruskeun, hese dibenerkeun, biasanya sumber energinya didominasi oleh yang haram. Ya, saya teh nasihat gurunya. Lamun orang ngadidik murang kali, ngajar murang kali hoyong soleh, tah sumber energi nage kudu tinu halal. Ya, tuangeuna kudu tinu halal. Ya, nyadiakeun whiteboardna kanggo nulis tinu halal. Anggeana acukna meser kitabna, meser laptopna, meser naon lagi tinu halal. Bakal soleh.
bapak gaduh pasantren hoyong maurang kalihna soleh, ari sumber danana bangun pasantrena tino hasil korupsi. Apa tino korupsi? Bawa we da gede. Geus apal ieu tino haram bae da loba bikeun we ka santri. Ongkona hoyong soleh, tapi tuangeuna tino haram moal tiasa. Melahirkan anak-anak yang soleh tah tuangeuna ge kudu nu halal. Rumah yang ditinggalinya harus yang halal, pakaian yang dipakainya harus yang halal. Ya, moal tiasa orang ingin membangun keluarga yang soleh, masyarakat yang soleh, tapi sumber energinya, sumber dananya masih banyak kokocoran tinu haram. Moal tiasa kedah lepas. Sok we eta mah emutannya kata-kata ahli mah. Jadi kalau sebuah wilayah negara hese dinasihatan teh memeres nate hese, nah biasanya sumber energinya umumnya dari yang haram. Sok ayeuna urang kanu hadis 10 ka 10. Mudah-mudahan ini jadi penggugah rasanya. Nganu ki maca nu kieu teh kudu balikan deui ya. Saur Anas bin Malik ya, secara marfu ari secara marfu teh cariosan Anas ngan Anas ngutip ieu ti Rasulullah. Beliau bersabda, yatba'ul mayitu mayita tanya yatba'ul mayita salah satu. Mayit itu akan diikuti oleh 3. Jadi seorang kalau mati dan mati sebuah kepastian, tidak bisa dihindari. Ya, mau rumah di mana, rek soleh, rek salah, pasti hirup mah bakal maut. Tah, orang kalau sudah mati, ke bakal dituturkeun ku 3. Saha? Keluarga, ya, hartana dan amalnya. Kan keluargana ngiring malah barayana, tatangga, sobatna bakal ngariring, hartana, mobilna, motorna bakal ngiring kan, ngaliring. Begitu juga amalnya, mau amal baik, mau amal buruk bakal ikut ke pekuburan. Tah, nanti yang 2 akan pulang. Ya. Siapa yang pulang itu? Keluargana kan arwih deui, keluargana mah uwih deui, mobilna uwih deui, motorna uwih deui, arwih deui sadeana. Ya. Sedangkan yang terus tinggal adalah amalnya. Sok ieu mah da ngemutan nu balaleunghar nu kieu mah. Ya. Ngemutan nu baleunghar sanes teu kenging beunghar. Ya, tapi kabeungharan mah moal kabawa ka kuburan. Ya, boro-boro imahna kan duit recehna ge moal milu ka kuburan. Boro-boro pabrikna sanguna wae moal milu ka kuburan. Karunya jang sapoe mah simpen we 3 timal kan henteu. Sok bakal dianter ku 3 perkara, kenu 2 mah bakal urwi ya. Kayak yang tinggal itu amalnya. Nah, aya hadis kieu. Abi teu acan kantos sih maca hadis nama. Dan ieu sok sering diterangkeun ku para ustad. Nanti amal baik itu di alam kubur bakal menyerupai orang yang baik yang wangi. Ya. Jadi si mukmin itu setelah meninggal juga aya nu nyampeurkeun ya, keur mah seungit, caang nih. Terus we nu nutur we eta jalmi anu keur mah lamun lalaki mah kasep, mun awewe mah geulis. Ya. Nah hanya nyampeurkeun wae seungit jeung meuni bager teh, terus we nu nutur ditaros ari anjeun saha nu nutur abi wae. Teh cek jalmi teh piraku teu apal ka abi, kan abi teh amal salira ya. Saya akan menemani kamu terus sampai nanti hari kiamat, sampai kehadirat Allah Subhanahu wa taala, terus di baturan. Nikmatnya di alam kubur ya, di baturan kuno seungit, kuno bararasih bager, terus kan nikmat kubur teh gitu di antaranya. Nah, sedangkan orang yang jahat yang selalu mengamalkan yang jahat-jahat begitu,
Tah nanti di alam kubur teh bakal dibaturan kuno bau ya kermah bau teh geuleuh di gitu. Caba hideung, caba bolotot di sihungan di buuk cawigwi terus nunutur we hari. Sok kabayang dinu poek eueuh sasaha teu bisa jojorowokan. Ya aya jelema keur mah hideung bau cawigwi belekan ya ololeho hewan teh hejo teh gini. Dah diran we ngacai. Nunutur we. Ya, tacek nu si jahat teh, ari maneh saha nu nutur urang wae meni geuleuh? Ih, mah nya teu wawuh ka urang. Saha? Kan urang teh amal maneh. Saya ini amal kamu. Tah amal kamu teh kieu tah buruk, bau. Terus ya ditemani sampai nanti menghadap Allah Subhanahu wa taala. Ya, bapa nu nganteur ka kuburan uih deui, indungna nu nganteur uih deui, budakna, akina, sobatna, kabogohna, pamajikana, ya salakina baralik deui. Amal sorangan. Ya, ulah kieu ya. Najan bapak ibu anak kiai tenang abi mah aya anak kiai. Tenang abi mah boga guru nu soleh teu sorangan gitu. Ya, matak berjuanglah sendiri. Jadi hadis ini kaitan dengan jihad bagaimana? Berjuang nyalira, berjuang. Ya, tidak bisa kita mengandalkan perjuangan orang lain, tidak bisa. Sok hadis nu kadalapan. Nah, saur Nabi ti Ibnu Mas'ud, al jannatu aqrabu ila ahadikum min syirakin na'lihi wan naru mislu dalika. Surga teh lebih dekat kepada seorang di antara kamu daripada tali sandalnya. Begitu juga neraka. Sok Pak, lamun urang da teu maca sarana teu disarahan, ari disarahan ieu teh 3 edisi teh jantan sabaraha halamannya, sabaraha halaman ki aya meureun 20 halaman. Ngun ku abi ari sareng sarahna panjang teuing. Sok naon patalina hadis ieu sareng pembahasan sebelumnya. Surga itu saur Nabi, ya hadis riwayat Bukhari dina kitab Buriqaq ieu. Saur Nabi, surga teh surga anu tadi pikaresepeun tapi amal-amalna pikahoreameun. Ya. Surga yang tajri min tahtihal anhar, buah-buahannya tidak pernah berhenti mengalir. Ya, para penghuninya selamanya muda, tidak akan pernah sakit, tidak akan pernah tua, tidak akan pernah mengeluh. Di ditu mah selamanya bahagia. Ya. Kulit urang ke di surga Pak moal harawuk juga ayeuna mah harawuk kan hawuk. Ayeuna mah kudu di skincare wae ayeuna. Di ditu mah teu kudu geus eueuh tukang skincare na. Teu kudu di lip gloss herang nyalira. Irung moal anu parengek juga urang ge. Ya, moal parengek di ditu mah sempurna penciptaan manusia dengan sesempurna-sempurnanya. Nu cacat oge di ditu mah sampurna. Nu kemar siam ge di ditu mah misah sampurna. Nu lolong oge di ditu mah beuntak. Nu pecak oge duanana ningali. Nu buntung sukuna aya sukuan. Ya. Tah surga yang begitu indah, yang begitu melejatkan, begitu saur Nabi lebih dekat daripada tali sandalmu yang kamu pakai. Cing naon maksudna Pak? Surga yang sering diterangkan dina Quran, dina hadis, itu lebih dekat daripada tali sandalmu yang kamu pakai. Nah, begini Pak. Lamun Bapak Ibu pakai alas kaki, tiasa dicabak tuh? Tiasa dicabak? Tiasa. Nah, tiasa. Mengapa bisa disentuh? Abi naros itu jawab. Mengapa bisa disentuh? Mengapa? Karena dekat. Da ari jauh mah hese. Jika nyabak menara hese, nah da jauh. Sendal makan sakumaha jelema jangkungna make alas kaki mah dia bisa sentuh dengan tangannya. Mengapa bisa disentuh? Karena dekat. Tah kitu ge surga.
pesan hadis ini kanu saroleh ya ka ahli masjid, entong bosen jadi ahli masjid. Nusok ngaos tong bosen jadi ahli ngaos. Jangan bosen jadi ibu yang baik, jadi ayah yang baik, jadi suami yang baik, jadi istri yang baik. Jangan bosen jujur, jangan bosen jadi hamba Allah yang soleh. Ulah bosen. Nah surga sakedap deui kitu Pak maksudnya. Lamun dina Sahih Bukhari mah bahasana teh kieu nya Nabi. Urang teh ka surga teh Pak jika di waktu kieu. Misalkan perjalanan Bandung Garut sabaraha jam? Standar we standar. Bandung Garut berapa jam? 2 jam we. Nah, urang kedah dugi ka Garut teh misalkan jam 8. Teu kenging langkung ti tabu 8, bujeng-bujeng sajam. Sadetik wae teu kenging langkung. Kedah jam 8. Ya. Nah, urang angkat di Bandung jam 6. Berarti pas tah? Pas. Lamun angkatna jam 3 subuh mah nyase nya. Bisa nonton doger monyet heula. Bisa ke pasar kaget heula, bisa ngabubur ayam heula, ya, bisa nimal heula. Wah, lamun angkat natabuh genep kumaha? Pas kan? Pas. Cing lamun bapak jam 8 kedah aya di Garut, angkatna jam genep. Wantun teu balenyeng ningali pasar kaget ka pasar kaget heula. Wantun moal. Sebab lamun urang langkung ti tabuh 8 atos ya urang teh bade nyetor ke naon moal ditampi ya di ditu diantosan ku bupati, diantosan ku wali kota, diantosan ku gubernur di ditu. Lamun telat ya sadetik we telat atos jasa yang kita lakukan itu moal ditampi. Pasti lamun urang angkat jam genep, kita tidak akan mau berleha-leha di jalan, kudu buru-buru kan. Buru-buru. Jam 8 kudu di ditu buru-buru. Tah kitu ge ka surga, Pak. Ka surga teh waktu teh tos ditangtoskeun. Jangan berleha-leha. Ya. Tong loba luak lieur teuing kanu teu mangpaat kono kanu maksiat. Fokus teh amal soleh we. Ya. Seperti pada edisi pertama, lakukan ya segala sesuatu anu ku Allah dipikarido. Ieu dipikarido ku Allah lakukan. Ieu dipikarido pidamal. Sok nu dipikarido pidamal terus, jangan bereha-leha. Waktu kita hanya sebentar. Ya. Nah, aya deui nu nganalohikeun kieu. Urang ka surga teh jiga mentas leuweung nu caang. Lamun urang kapoekan atos bakal sasar we di leuweung. Tah mentas leuweung teh waktuna ngan sajam. Lamun urang leuwih ti sajam poek bakal sasar. Ya, tah urang mentas leuweung teh dugi ka belah ditu teh sami kudu tabuh 8. Angkat jam 7. Sok angkat jam 7 berarti pas mung sajam teh. Lamun urang wah aya tangkal jambu ngalah heula di leuweung atuh ke kapoekan. Waduh kersen ieu di baradag ieu lamun ngalah heula kersen atuh bakal kapoekan. Eueuh waktu buru-buru idit buru-buru. Waktuna ngan sajam. Kalau kamu lebih dari 1 jam kapoekan di leuweung sasar. Tah ka surga ge kitu. Ya, ulah coba-coba dugem gitunya sapoe mah. Ulah bisi maot di dinya. Selingkuh gitu iya saminggu mah bempeng pamajikan gering rek selingkuh we. Da gering mah sok tara nanyakeun ulah coba-coba Bapak. Aduh, aya nu nawaran ye nginjem duit. Baelah aya bungaan saeutik tapi urang peryogi ulah bisi ari nginjem ari maot. Teu nanaon lah teu ka masjid saminggu malah. Abi marek sare we ulah bisi ari sare ari teu ka masjid ari maot. Teu aya waktos deui Pak. Ya, sok waktuna salat, waktuna ngaji beramal soleh, tidak ada waktu lagi. Surga teh sakedap deui.
Mun bapak ibu ditakdirkeun teu gaduh nanaon, tapi aya dina kasolehan, saparantos maot mah bakal sagala boga. Nu asalna geringan bakal sehat terus. Nu asalna teu boga kendaraan jadi gaduh kendaraan. Nu teu boga perhiasan bakal rencem di ditu mah. Nu kulitna hawuk di ditu mah glowing. Nu matana petet di ditu mah bolotot. Ya, nu huntuna renghol rapih di ditu. Di ditu mah moal menstruasi, moal nipas, moal galau, moal. Dunia mah tempat galau. Galau, ripuh, capek, wios asal dina kasolehan. Ya, maot dina kasolehan bahagia. Yuk urang babarengan soleh teh. Ya, ngarah urang ngumpul ngariung deui jeung keluarga. Tah naraka joge kitu. Ya, pesana nu kadua naraka tah ieu pesana kanu jarahat, buru-buru eureun korupsi teh eureun. Buru-buru gratifikasi teh eureun, mencuri itu berhenti. Buru-buru nu selingkuh eureun, nu zinah eureun, nu sok nipu eureun, nu sok tunggal teungeut, cubak cabok, cubak cabak ka pamajikan batur eureun. Nah, sakedeung deui naraka. Sakedeung deui. Tah nu sok ngahina ka Islam, buru-buru eureun ngahina ka Islam. Salajengna hadis nu ka-12. Nah, salah satu bentuk berjihad itu dina ibadah ya. Kamari tos diterangkeun hadis nu kahiji. Pekerjaan yang paling dipikarido ku Allah nyaeta midamel anu wararajin. Ya, hal-hal yang hukumnya wajib itulah amal yang paling Allah ridhoi. Nu kadua keureuh nu sunat ya. Lamun jalmi anu terus midamel nu wajib nu sunat dikeureuh, saur Allah kan ngadua naon wae bakal dikabulkeun, menta naon wae bakal dicumponan, hayang naon wae bakal dibere cek Allah teh. Nah, saur Ka'ab bin Malik, Rabi'ah bin Ka'ab bin Malik gitu. Aku pernah bermalam di rumah Rasulullah. Ieu sanes orang Madinah. Ngan masantren di bumi Nabi teh 3 sasi uwi ngajar di lemurna. Keto seep ka Madinah deui masantren deui sasasi 2 sasi uwi deui ngajar di ditu. Nah, selama bermalam di rumah Rasulullah, kata Rabi'ah, saya selalu menyediakan air wudu dan keperluan Nabi. Jadi Nabi lamun bade wudu, bade salat, bade naon teh ku Rabi'ah. Ya dilayani. Nah, karena seringnya melayani Nabi ge nawaran ka Rabi'ah sal teh sok menta naon ti kaula, anjeun hayong naon. Lamun urang ditawisan ku Nabi kira-kira bakal waleran naon? Tarojol we aya Nabi Muhammad ka dieu. Ya. Sok bapak ibu hoyong naon ti abi. Kira-kira orang hoyong naon Pak? Jujur lamun aya nabi ka dieu. Bapak ibu hoyong naon ti abi hoyong naon. Sok hoyong naon. Jawabna hoyong soleh moal. Abi yakin moal mun urang tarojol nabi hoyong naon ditawaran. Ya, urang mah lamun teu boga imah pasti hayang imah. Teu boga mobil, hayang mobil. Lamun miskin, hayang beunghar. Ya, nu teu tarajel hayang jadi pegawai negeri, pasti mintana hayang jadi pegawai negeri. Nu keur gering mungkin hayang sehat. Ya nu keur nyeri huntu hayang cager. Gitu. Ya. Tah, ari Rabi'ah mah ngawalerna Rasulullah abi mah hoyong natangi sareng anjeun di surga. Rasul, Anda menawarkan kepada saya ingin apa? Abi mah hoyong natangi sareng anjeun di surga. Sanes hoyong lebat surga, walarna teh hoyong natangi sareng anjeun di surga. Sok ada nggak permintaan yang lebih baik dari itu? Lain hayang beunghar, ya beunghar di dunia masa kedeung. Komo meuli mobil beuteung 10 tahun atos.
20 tahun odong-odong ya. Komo motor Pak. Wah, motor mah 5 tahun tengenahan. HP 12 juta. Geus 5 tahun tinggalin Pak. Teknologi mah seiring waktu tinggalin. Kapungkur mah gaduh iPhone 5 wae. Legeg. Ayeuna iPhone 5 500.000 Pak. Di pulangan eta ge. Bari teh mah gaduh Nokia anu pencet geuning nu hese. Wah, ayeuna mah kana dialungkeun dipake babaledogan. Simen bari teh kan gaduh simen oge. Abi mimiti gaduh HP teh simen ya. Dipake baledogan ya. Sedangkan tahun 90 orang punya bari teh mah bahasana telepon genggam. Nya kapungkur mah. Orang gaduh HP teh pasti sultan atuh. Ya, boro-boro HP gaduh pager, berarti mah pager apa? Gaduh pager apa pasti lain jelema biasa. Punya telepon rumah teh. Ayeuna mah nu ololeho wae bisa wae payan ayeuna. Bari ngaheujeun wae bari main game ayeuna. Di WC aya kuntung rokok 3 batang, kabayang lilana eta ngisinya. Tadi mah di WC teh kuntung rokok balik deui 3 batang. Oh, berarti nu ngising. 3 batang lila tanah da bari kieu atuh da ayeuna ngaheujeun ge bari kieu we. Wifi teh ka mana-mana. Tahun 2010 hoyong wifi teh kan kedah ka BIP, kedah ka TSM. Ayeuna mah harin di WC wifi teh huruf. Sok salajengna tah Rasul naros deui Rabi'ah aya nu lain teu pamenta teh. Saur Rabi'ah henteu Rasul eta we cekap. Ya, abi mah engke di surga teh hoyong natangi. Sanes hoyong lebet surga, hoyong natangi sareng anjeun di surga. Nah, saur Rasulullah baik kata Nabi, jika demikian fa'a ini ala nafsika bikasroti sujud. Oleh karena itu bantulah aku untuk mewujudkan permintaanmu agar kamu memperbanyak sholat sunat. Hoyong natangga sareng kaula seueuran sholat sunat. Tapi henteu kieu bae tara sholat 5 waktu oge henteu kitu. Memperbanyak sholat sunat tentu sholat 5 waktunya sudah kuat. Ya, dan ini tidak berlaku hanya bagi Rabi'ah saja, tapi bagi siapapun. Ya, lamun orang hoyong natangi sareng Rasulullah SAW di surga, perbanyaklah sholat sunat, rawatib, tahajud, syukrul wudu, tahiyatul masjid. Paling tidak da tiasa urang pangan hoream mungkul. Nya kitu da pi surgaan mah hoream. Kita sehari semalam itu bisa dah sampai 50 rakaat tanpa mengganggu aktivitas Bapak Ibu. Bapak mau jadi pedagang, jadi dokter, jadi konsultan, jadi guru, jadi naon ge moal ngaganggu mah. Karena sholat ini di waktu-waktu yang rehat biasa. Sok, naon we 50 rakaat. 17 rakaat sholat wajib 17. Tambah rawatib nu 12. Rawatib ya, anu duhurna sateu acan 4, sateu saparantos 2, sesudah maghrib 2, sesudah isya 2, sesudah sebelum subuh 2. Tuh 17 sareng 12 tos 28 tambah tahajud. Kan salat malam ayeuna subuhna 4:30, gugah jam 4 ge bisa 11 rakaat. 11 rakaat urang cekap setengah jam. Cekap cukup pisan da urang mah eta we. Alhakumut wal asri eta teh sasetel teh. Alam taro li ila sasetel. Aroaita ina atoina sasetel. Idaja tabat yada eta nyetel teh. Kewitirna kulhu palak binas. 11. Tuh tos 40 Pak. Tos 40. Komo sok ka masjid sateu acana tahiyatul masjid. Tiap ka masjid tahiyatul masjid heula tos 50.
Can lamun aya syukurul wudu, can duha. Da duha sakedap atuh wudu jeung salat duha da sakedap ngan hoream. Itulah yang dimaksud oleh Nabi. Umumnya manusia dengan nikmat itu tertipu, magbun, tertipu. Nu gaduh pabrik moal kaganggu, pabrikna kudu 50 eta moal. Karena sholat 5 waktu ku Allah ditempatkan di waktu-waktu rehat. Subuh masih kene rehat. Duhur pabrik non muslim wae lohor mah istirahat. Asar geus balik di imah. Begitu maghrib sudah ada di rumah, isya sudah ada di rumah. Nah atuh hese nya setan teh lawan. Sok salajengna ya perbanyak salat sunat begitu. Paling tidak ya latihanna rawatib heula. Rawatib ge lamun hese qobla subuh we heula jeung bada maghrib. Eta heula. Da memang moal langsung rawatib teh full, moal langsung tidak gampang. Ya, kalau yang sudah biasa wah luar biasanya. Kalau yang sudah biasa rawatib tambah duha walaupun hanya 2 rakaat. Tambah salat malam. Ya, salat sunat yang paling baik itu adalah salat malam dan dilakukan di akhir malam. Teu menang 11 menang-menang 3 eta. 2 hiji begitu. Sok salajengna apa sih jaminan orang seueur sujud? Ya, selain tadi dapat meningkatkan derajat di surga, itu kiparat dosa. Hadisna ti Abdullah. Ya, juga dikatakan Abdurrahman radhiyallahu anhu, ya mantan budak Nabi sallallahu alaihi wasallam, ia berkata, aku pernah mendengar Nabi bersabda, alaika bikasroti sujud. Alaika teh paksakeun loba sujud ka Allah. Paksakeun. Ya, alaika teh paksakeun loba sujud. Ya. Komo lamun radanya saya mah lamian bari seueur ngadoa. Ya, karena posisi sujud adalah posisi paling dekat seorang hamba kepada Allah. Orang nuju ngadeg caket ke Allah, nuju ruku dekat dengan Allah. Ya. Nuju infak, nuju kurban, nuju umroh, nuju haji, nuju tawaf, caket sareng Allah. Posisi hamba yang paling dekat kepada Allah di posisi sujud. Ya. Bapak Ibu lamun nuju salat nyalira, komo nuju nyase lamian sujud teh. Plak. Ulah ngeper ari sujud tang tang. Subhanallah. Naon ya. Sok nikmati ya subhana rabbiyal a'la atanapi subhanakallahumma rabbana wa bihamdika allahumma gfirli. Kaditu ngadoa, perbanyak ngadoa diampuni dosa. Allahumma gfirli dzanbi kullahu dzikkahu wajilahu wa awalahu wa akhirahu wa alaniyatahu wa sirahu. Perbanyak dina sujud minta diampuni dosa. Ulah proteskeun teh, ya Allah abi hayang HP. Ya Allah abi hayang motor. Jang naon urang dibere HP dibere motor tapi dosa teh dihampura. Sok perbanyaklah berdoa Allahumma gfirli warhamni, Allahumma gfirli warhamni. Ya Allah ampuni, ya sayangi, ampuni, sayangi, ampuni, sayangi. Lamun dosa geus dihampura, diri geus dipikanya ku Allah, teh dipenta ge dibere. Geus dipenta ge dibere. Ayo kalian hendaklah perbanyak sujud. Perbanyak sujud. Sesungguhnya tidaklah engkau bersujud 1 kali saja, melainkan Allah angkat dirimu dengan 1 derajat di surga dan digugurkan 1 kesalahan darimu. 1 sujud, 1 kiparat dosa, 1 derajat surga. Sami sareng ngalengkah ka masjid gitu. Salajengna nuka 4. Ya, nuka 14 nih. Ti Abdullah bin Busr al-Aslami. Secara marfu dia mengatakan, secara marfu teh artinya bukan murni omongan dirinya, tapi ia mendengar dari Rasulullah. Khairun nas, manusia terbaik itu diantaranya mantola umuruhu wahasuna amaluhu, yang panjang usianya dan baik amalnya.
Saya baca hadis ini berkesimpulan begini. Ya, jadi orang yang paling baik itu yang panjang usianya dan baik amalnya. Ya, sebetulnya kita bisa diusahakan usia panjang. Kita bisa diusahakan usia panjang. Lamun orang apik, makan apik, ya, istirahat cukup, pola pikir positif, ya, hidup teh normal apik. Insya Allah Pak, paling tidak sampai usia 60. Tapi lamun orang hirup sembarangan, dak maut mah geus aya takdirna. Dahar mah pokona mah ngeunah. Pokona mah ngeunah rek nu kumaha, tong mikiran kolesterol, tong mikiran gula darah. Sok si ngeunah begitu, begitu. Ya, eta mah usia 40 stroke kayak gitu. Usia 50 teu bisa nanaon. Da ieu mah ilmiah Pak, fakta medis. Ya. 5 tahun menjelang kita wafat, kondisi kita akan seperti apa? Menjelang tahun kita wafat, kalau kita ditakdirkan usia sampai 80 misalkan. Tah ti usia 75 dugi ka 80 tahun, orang kondisi bakal kumaha? Jawabna eta urang ayeuna. Ya, apa yang kita lakukan? Lamun orang sembarangan, ya, tidak perhatian kepada kesehatan, maka menjelang 80 teh geringan we. Kan tegenah kan menjelang mati 5 tahun dina kasur, bolak-balik ICU we. Kan boro-boro nu gering nu ngurusna ge ripuh. Nah, fakta medis itu orang yang sering jalan-jalan, tapi berapa 15 menit sehari, 15 menit, ya, itu menjelang wafatnya sehat. Maut mah pasti, tapi sehat mah ada pilihan. Sehat mah pilihan. Sok, ya, yang manusia yang paling baik itu diantaranya yang panjang umurnya. Nabi dengan mengatakan panjang umurnya, kita bisa diusahakan, bisa sampai 80. Ngantah, bade soleh teh pasti penuh perjuangan. Ya. Beki kolot, beki soleh luar biasa. Selanjutnya, nah hadis nu ka-15 mah kieu ieu teh. Aya sahabat Nabi namina Anas bin Nadr. Dia menyesal tidak ikut perang Badar. Perang Badar teh tahun sabaranya tahun katilu mun telepatna. Tahun kedua, tahun ketiga perang Badar teu ngiring kan. Padahal di perang Badar itu puncak ketakutan Nabi mah ada perang Badar. Karena musuh itu sampai 4 kali lipat jumlahnya. Ya. Nabi duga kaki, ya Allah, kalau kami kalah di peperangan ini, maka tidak akan ada manusia lagi yang menyembahmu di muka bumi ini. Nabi di perang Badar, ayah sabaranya, ayah 600 mentelepat mah, musuh ayah 3000. 600 lawan 3000 sabaraha kali lipat Pak? 4 lebih. Artinya seorang tentara harus melawan 4. Strategi kumaha wae harita karena berhadapan, wah pasti bakal eleh. Ya. Nabi sampai bersabda, ya Allah, kalau kami dalam peperangan ini kalah, moal aya deui jelema yang menyembahmu ya Allah di muka bumi ini. Lamun Nabi di perang Badar kalah mati semua, da moal aya urang moal aya Masjid Nurul Ilmi, moal aya Masjid Al Jabar, moal aya. Nah, akhirnya Nabi dibantu oleh Allah dengan malaikat yang saling berboncengan, menang. Orang kafir oke, orang muslim teh saeutik ari perang nah hanya jadi hiji-hiji itu. Dibantu ku malaikat, kan sampai turun ayat khusus eta. Dan hanya Nabi yang tahu, oh itu malaikat, itu malaikat. Milu perang. Ya, aya musuh dicekek tapi nah teu bisa ditakis jelema teh, da malaikat. Nah, ayah sahabat Nabi nu menyesal tidak ikut dan dia berjanji, Rasul ke perang Uhud mah abi bade ngiring. Apapun kondisi saya akan ikut dan saya siap mati di perang Uhud. Ya. Nah, pas ngiring perang Uhud, dia mencium baunya surga. Ya. Tiba-tiba dia tertusuk 80 tusukan.
ku musuh ger mah ditusuk dicincang Pak sirahna wah habis begitu. Dia mencium baunya surga. Jadi sahabat mah nuju perang pedang teh nu kabayang teh surga we. Urang mah keur ngaji wae nu kabayang teh bati we. Keur ngaji wae nu kabayang teh bati piuntungan. Sahabat Nabi bakal perang. Keur perang tungteng nu kabayang teh mana ieu pedang aya nu nusuk eueuh. Jika Khalid bin Walid hoyong teh maot di medan perang. Ya, dia terluka teh wah terluka. Tapi teu maot-maot. Khalid bin Walid mah maot, nu imam maot ya, nu imam maot ya. Dan dia dapat surga ya. Tadugi katurun ayat minal mu'minina rijalun shadaku ma ahadullahu alaihi. Di antara kaum mukminin ada orang-orang yang berjanji kepada Allah, ya Allah, ya lamun engke nabi perang di abi bade ngiring berjanji, ditepati janji itu dan mereka mati syahid. Mangalah baca hadisna. Halaman kedua, halaman hadis nu ka-16. Tah hadis nu ka-16 mah kieu. Ya, ieu godaan orang mukmin. Jadi di zaman Nabi ada sekelompok orang mukmin infak dengan kurma yang banyak. Mun urang mah sakaranjang. Nah, aya nu ngaledek. Loba ria maneh mah ria. Jadi lamun aya ningali nu infak boro-boroan teh ria olo-olo. Terus si jalmi ieu aya orang mukmin infakna teh ngan 2 korma 3 korma infak sakitu moal ditarima atuh. Nu loba disebut ria loba-loba ni ria-ria tik nu saeutik mah nya infak sakitu moal ditarima ku Allah. Kaitan dengan urang rek amal soleh pasti loba godaan. Tong didengi teh. Urang bisa lakukeun, kita bisa lakukan. Ya. Tonglah bating didengi ari. Urang ka masjid ngaji beramal soleh. Ngaji teuing moal anu tong di. Nah lamun urang rajin ka masjid bakal beunghar gitu. Urang lamun ka masjid bakal maju gitu. Tong didangu ka masjid ngaji. Lamun urang yakin amal eta teh dipikarido ku Allah terus berjalan terus. Dan nu ngewa mah urang loba ku lobana salah, saeutik ku saeutikna salah. Rek migawe naon wae di hareupeun jalma nu ngewa mah salah we moal nu bener. Sok urang baca terjemahan ieu mah. Ketika turun ayat ti Abu Mas'ud nya. Ketika turun ayat perintah bersedekah, kami bekerja mengangkut hasil sedekah ya dengan punggung kami. Maka seorang menyedekahkan sesuatu dengan jumlah yang banyak. Rasulullah tah korma satamru mangga mangpaatkeun. Tuh orang-orang munafik mah jeung nyarios kieu. Loba pamer saya tamah. Ya ria. Lalu selain itu datanglah orang yang menyedekahkan hanya satu sok. Nya satu sok mah di urang mah lamun beas mah 5 liter teh saeutik sakitu. Orang munafik berkata, atuh Allah mah teu butuh atuh saso mah atuh. Manya infak saso mau ditarima begitu. Maka turunlah ayat orang-orang munafik itu orang-orang yang mencela orang mukmin yang memberikan sedekah dengan sukarela, juga mencela orang-orang yang tidak punya untuk disedekahkan sekedar kesanggupannya. Jadi nu beunghar infak dikitukeun ria da saya. Nu miskin infak moal ditarima atuh sakitu. Apa kaitan dengan jihad? Sekali deui, beramal soleh itu pasti banyak kendala lawan. Nu terakhir, wah iya panjangnya, Arab gundul itu, itu pakih nu ketikna itu. Biasanya ada dites ieu, urang baca terjemahna we. Saur Abu Dar Al-Ghifari tentang apa yang beliau riwayatkan dari Tuhannya. Ya. Saur Allah, "Hei hamba-hambaku," sok ieu sae nya. Itu aya pembahasan khusus tentang zalim gitu. "Hei hamba-hambaku, ya. Sungguh Allah telah mengharamkan dolim atas diriku." Ya. Jadi Allah ge teu kenging dolim ka dirina teu kenging. Tidak boleh, Allah mendolim tidak boleh. Oleh karena itu aku jadikan juga haram atas kamu sekalian. Marana ge teu meunang zalim, teu meunang.
Ya, dolim ka diri teu kenging, dolim ka batur teu kenging. Ya. Dolim ka diri teh diantarana geus apal eta teh ngabahayakeun diri dipigawe wae tadi dolim. Mun dolim ka batur urang teh kan geus janji mayar hutang teh sabulan. Nah, geus 3 tahun can dibayar wae. Begitu. Janji rek mere geus lebaran teh rek mere. Nah, teu mere wae tak ulah kitu. Ya, Allah saja tidak boleh dolim. Begitu juga kamu hai orang yang beriman teu kenging zolim. Haram hukumnya. Sok teraskeun. Hei hamba-hambaku. Ya. Terus banyaknya hei hamba-hambaku, hei hamba-hambaku terus. Kamu sekalian itu sesat kecuali aku beri petunjuk. Oleh karena itu mintalah petunjuk kepadaku, niscaya aku akan memberikan petunjuk kepada kamu. Sok lamun urang hayang salamet tapi alim dibimbing ku wahyu Allah. Moal tiasa hari saha wae nu jauh tina Quran, boro-boro diajar tafsirna, diajar maca nage mung pasti bakal sesat. Ya. Saya tegaskan sekali lagi. Siapapun yang tidak mau berinteraksi dengan Quran, boro-boro diajar tafsirna, maca nawae teu bisa, sesat jelema nu kitu mah. Sok perhatikeun putra-putri ibu, ulah dugi ka teu bisa maca Quran. Hayang salamet alif bingkang wae teu apa. Naon bedana ho jeung jim? Ya. Ho jeung jim ye, naon bedana nya ho jeung jim? Naon bedana dal jeung dal? Ari ieu teh to atanapi alif, jauh teuing kan eta mah. Maraneh sesat kecuali kalau aku beri hidayah. Matak lamun minta hidayah ke Allah. Minta hidayah kepada Allah. Teruskan. Hei hambaku, kamu sekalian lapar kecuali aku beri makan. Maka mintalah makan kepadaku, aku akan kasih makan. Jalamun orang minta rezeki ke Allah. Ulah kadudungan. Ulah ngandalkeun rezeki orang kana pagawean ke Allah. Karena rezeki kita belum tentu umumnya hasil dari pekerjaan kita belum tentu. Aya pajalmi di urang da gaji pokona mah ngaliwat we hungkul ka pamajikan, da si salakina mah gaduh tuangeun naon teh aya sambilan gitu. Abi mah da gaji teh pul we istri. Abi mah tuang teh neangan deui, rumasa gaji teh leutik bikeun we kabeh. Ya, abi mah neangan tuang teh sana neangan ayam gitu. Ya. Terus, hei hamba-hambaku, kamu sekalian telanjang kecuali aku beri pakaian. Maka mintalah pakaian kepadaku, niscaya aku akan berikan kepadamu. Teruskan, hei hamba-hambaku, sungguh kamu melakukan satu kesalahan siang malam. Sedangkan aku akan mengampuni dosa kalian semua. Mintalah ampun kepadaku, niscaya aku akan ampuni kalian. Hei hamba-hambaku, sesungguhnya kalian ya hese lah dipanya makia Pak, intina makia hadis ieu kieu. Jadi urang peryogi naon wae nyungkeun teh mung ka Allah hungkul. Urang teh bodoh Pak, kecuali Allah beri ilmu. Ya. Urang teh teu bisa nanaon kecuali ku Allah dipasihan nanaon. Ya. Sok menta nanaon ge ka Allah. Kieu Pak, sampai hadis ini begini, mangga lah baca. Ya. Lamun sakabeh jalmi ieu seluruh manusia berusaha memberikan manfaat kepada kamu supaya kamu maju, kamu sukses, ku Allah dihalangan moal jadi tah manfaatnya moal jadi. Tapi sabalikna, kalau Allah sudah memberikan manfaat kepada seseorang, maneh kudu jadi anggota dewan misalkan. Rek dihalangan ku saha wae pasti bakal jadi. Begitu juga sebaliknya. Ada orang mau memadorotkan, rek nyilakakeun hiji jalmi, rek dipitnah, rek dibuli, rek disiksa, rek dicopet, rek dirampok, ya. Tapi lamun ku Allah dihalangan moal jadi tah kamadorotan teh moal jadi. Sabalikna, lamun Allah nimpakeun kamadorotan ka hiji jalmi, cilaka. Moal aya nu bisa ngahlaman lamun ku Allah ditakdirkeun cilaka, cilaka.
Naon maksudna? Tah hadis ieu pesannya nanaon ge ka Allah hari. Dunia mangan ikhtiar. Sok nu sakola di SD ngajarlah dengan baik. Nu jadi guru, nu jadi pegawai negeri, ngajarlah dengan baik. Cari pekerjaan-pekerjaan nu dipikaridho ku Allah. Ingin minta kebaikan kepada Allah, ingin terhindar dari bahaya, minta perlindungannya kepada Allah. Ulah kana jabatan, ulah kana pangkat, ulah ka babaturan, ulah kana pistol, ulah kana pedang, ulah ka Allah. Ka Allah, ya. Dunia mangan ikhtiar. Sebab lamun Allah geus memberi manfaat, moal aya nu bisa ngahalangan, begitu juga kalau sudah memberikan madorot tidak akan ada yang bisa menghalangi. Sakitulah Bapak Ibu nu tiasa kapihatur, ya. Inti nama anggar we dina pembahasan kahiji. Siapa saja yang bersungguh-sungguh, ya, tiap ucapannya, perilakunya mencari keridhaan Allah, Allah akan beri jalan dia dalam urusan kehidupannya. Sakitu nu tiasa kapihatur, ya, hapunten bilih aya kakirangan kalepatan. Sasih payun ahad kahiji kadua kupun adi deui nya abi sasih Maret tetep jiga ayeuna katilu kaopat. Kaditu nama biasa dilah di ahad kadua kaopat. Kumargi aya ngaos sih nu krusial gitu. Sakitu wilujeng beraktivitas deui sateu acan marulih disadiakeun sarapan mangga. Anu teu saum disadiakeun sarapan. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahih. Oh iya, cek ya. Dihurungkan. Cek para wargi sadayana sate acan sarapan ya aya bebarang heula aya ihwan urang saudara kita ya sedang sakit dirawat di ICU Boromius. Ya, Pananang, ya. Beliau kalau ada di sini sehat, tidak pernah kelewat ke masjid, ya, tidak pernah absen ke masjid. Beliau orang soleh, orang baik, ya, dan keluarganya memohon kepada kita semua untuk mendoakannya, ya. Mudah-mudahan di pasihan kasabaran keluargana, oge pananangna, ya, mudah-mudahan ku Allah oge enggal didamangkeun sabihari deui, ya, sebab ini perawatan ini sangat mahal, ya, sangat mahal. Abi kamari ngalongo ka ditu, ya, teu teganya ninggalna. Yeuh urang doakeun, ya, doa teh simkuring lah secara khusus, ya, nu sempet bade ngalongok mangganya. Allahumma robban nasi mudhibal ba'si isfi anta syafi la syafiya ila anta syifaan la yughadiru saqama. Sakitunya nu tiasa kapihatur nedapi doana ti sadayana jemaah.